atau ilah ge sawabikul himam la tahriku aswarul aqdar. Geus dibeja, geus dibere-beja ku syekh atau ilah di awalna dina hikam. Sawabikul himam, himah urang, tujuan urang, kahayang urang, maksud urang anu menggebu lir teu beda jeung kuda sander. Sok gerak. La tahriku aswarul aqdar. Moal bisa ngebedah kana tabir-tabir kodrat iradat Allah, papasen Allah. Sok urang kahayang kawin jeung si eta, cak kudrat Allah ditakdirkeun moal jadi pamajikan urang, pasti moal bae. Sejuta kali kahayang kawin jeung eta, eueuh kodar Allah ti dituna, tetep bae mun itu teu bae urang nu bae. Atawa direbut batur karena teu jadi bae geus jadi. Sadiakeun modal deuk dagang urang ka ditu. Hima urang hayang dagang, sanggeus sadagang, hayang kitu untung, tapi dina kodarna bakal rugi bejejes. Sajuta kali modal ratusan, puluhan, miliaran juta. Eueuh kodar bakal untung mah rugi bae. Ji, sawabikul himam la tahriku. Moal bisa. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya. Empat. Belah kaler mangga, belah kidul mangga, belah kulon mangga, belah wetan mangga, nu penting mah asup ka jero dikubur beres. Yo masalah geus teh mah. Ngan ulah didiukeun bae di jero kuburanana. Cuman nu dipermasalahkeun teh dipacekcokeun masalah abdolna anu memang jatuhna kana sunnah. Nyolatkeun mayit sakumaha ti heula geus dijelaskeun, dikakalerkeun mangga deuk dikakidulkeun mah ulah pacekcok ku urusan kos kitu. Deuk ditangtungkeun ge malah mangga. Acana ulah nangtung disungsepkeun oh masalah. Oh masalah. Huluna dihandap sukuna ka luhur. Atau mau demo jenya namun geus paeh ye. Paling ge diririwaan ge. Si kiai nang ge. Cek ririwana kiai. Bo tega-tega te. Kunaon? Hulu kula di kahandap. Wal jumhuru ala annahu lanutawi kal jumhuri ku ala annahu nyatase satuhune ya mayit iku. Yurukhalu dan panjingkan ya mayit minal mahalil ladhi wudia. Saking bangunan kang den dokon. Minal mahalil ladhi wudho. Saking bangunan kang den dokon. Bihing dalam ladhi opor ijlal mayiti sikil rorone mayit. Di arah dua suku mayit berarti dikidul jumhur teteh ara suku bakal nepan dikidul tati dinyakeun teh kakale kitulah nu paling hebat teteh geus sakumaha kamari dijelaskeun lamun mayitna kuru lamun mayitna gendut aya nyao ge coba ge bisa tibebet ujianna urang kabehan. Eta, jadi ulah sok sambarangan jadi kiai itu ya. Utama, belah kidul, ayo. Udah handapna, lalu tiktiluan, ayo mayit gendut. Nah, bisa dikubur opatan didinya. Jadi orang jadi kiai kududula dele. Ulah sok haju sosohorin. Lamun orang geus mayit, geus dikakidulkan. Wah, ya mayit kakidul. Engkau lagi, nyun pagawaian baik. Mending hulu kiai di kakalair genggolan. Wah, rubah pesan pagawaian. Nges baik, nges ngidul-ngidul, nges ngaler-ngaler. Kecuali kurang didele kira-kira bakal maslahat. Utama mah orang kakidulkan yuk. Oh, masalah. Komo jeng murid mah. Jadi ngadidik ongkoh ke murid. Kakidulkan kira-kira bakal leunon nentang. Kurang kaki dulu kan, ayah kiai. Kurang dia kiai, kaki dulu. Gus, ulah gus kakak lerbe. Waduh, gus. Ya, suara sok dimasalah kan. Mait di sholat encan, ngadu masalah beri luhur. Ulah, gus ya antep ke encan kapanggihin beri masalah nang, gus ya. Wakilalan dan ucapakan apa anahu satu hune ya afdol iku yusalu min kibalil kiblat.
ku den turunkeun ya mayit den gusurkeun ya mayit saking arah-arah kiblat mana titi dieu ta cek sakol manusa kumaha urang teh mangeunaheunan ti dinya deuk lintu deuk kuru belah dieu mah bareng lantaran nampak kabeh namun nu ti dieukeun mah kuduna mun mayitna leutik nu dihandap nagel da bisa digelusurkeun wabihilan kalawan gol gola Abu Hanifah tang ucap sapa Imam Abu Hanifah. Itulah menurut pendapat Imam Abu Hanifah nu bagus mah ieu geus di dieu ti arah kiblat di urang mati hareup. Wa yu'aiduhu hadis Tirmidzi lan nguatan hu ingkil. Oh, sopo hadis Tirmidzi. Walhasilan utai hasilai ku ana idokhalal mayiti al-qabra satuhune manjingakan mayit ing kubur. Mukhayyarun fihi kukang dan korneli apa pihi ing dalam idokhal. Dimanggakan baik, mangga kumaha ngeunah na baik. Walkululan utai sakabehe iku hasanun becik liwurudihi pisunati kena tumekane yakul pisunati ing dalam sunnah. Wa minna sunnati lan iku tetap setengah saking sunnah basturidaya in utai ngegumlarkan rida sorban alal gabri ingat tese kubur atawa rida tadi orang mas samak aladap ting dalam tingkah ngubur jadi maksudna samakna kadinya ken hiji yang nutupan jelema di dia samak tah nutupan anu nguburkeun supaya ulah kotor jeung supaya ulah kena mereka dua rida solendang sorban di luhur mah di luhur mayit teh jadi luhur teh atah payungan di payungan jadi ulah kena ka deuleu nah eta teh di tiungan di luhur jadi dua di urang mah samak mata mah jang sakadarnahan taneuh ulah kena manusa nu hiji mah di luhur tek supaya ulah ka tembong jeung ulah ka panasan. Besi demo nyana jengna panas yo sok mayit ya. Kayak hudang de nyana. Itulah ieu sunah tadi dinya. Ha, wa yusamma lan den aran ya bastu atazlila ing tadlil. Tadlil teh mipindingan ngahalangan atahlilul labzi wallahu a'lam bissawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول لندن أجابكن أبو الله ولو مواهب تأي برن برن حالك برن برن بوال أبو مقام أنتم كاسب لندن تأي سكه مقامك برن برن كندن كسب kasbuha huwa taqaddumul ahwal alaiha lanutai ngasabe maqamat iku andingini pirang hal alaiha ingatase maqamat karenaha nata ijuha kaya kasatuhuna maqamat iku pirang-pirang natijahe iya ahwal gaunul ahwal mawahi balan utawi anane birang-birang tingkah ibu birang-birang bawah yang niku nejaya musonib pada taharuki ing dalam sahusene nare maroba bijal biha ing dalam narik-narik ke ahwal akharikil awail kaya ngabedain birang-birang adat wahuduru hal kezikri lan hadir ing riungan zikir wassimai lan ngarungu mata parugil batin sumertamenan sumertanen narima kosongnya batin minal ala iki saking pirang-pirang alakok wakadakudul ahwa iya mah sebenernya mah lain ngaji maca iya mah kudu ngaji praktek disebutna ngaji diri. Memeh ngaji diri orang nonton heula melalui pembacaan. Geus teu kaudag urang. Sakadar carita we ngan aya kieu engke resepna kana caritaan Siddiqun. Ah
ahli Allah, aulia, eta geus aya tetesan wali di awak urang. Jadi urang teh kasupkeun kana wali. Mantak di akhir zaman mah aya wali ngeridit. Ya Allah Karim. Wa adna nasib at-tasdiq wa taslim. Panghandapna bagian kewalian ngabenerkeun keperjalanan wali jeung kawalina oge pasrah terhadap wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammadiyah mah mun nyaritakeun wali ngejebian ka urang. Giliran bae kadesek-desek aya cek dina wali jaya dina Al-Qur'an. Coba pangnyontoankeun itu Pak Amin Rais. Jadi Amin Rais teh wali. Jadi teu nyaeun ka ukuran-ukuran wali-wali Allah. Hese jeung Muhammadiyah. Rada babarian keneh jeung kitu bangsa Syiah. Nyana mah ka wali tupuhar. Di sisi eta, di sisi lain berat di Syiah. Jadi urang teh ayeuna menyikapi golongan-golongan Islam nuku Kangjeng Nabi dicaritakeun bakal sataftariku ummati. Bakal peberencai umat kaula masing-masing engke datang ka 73 golongan kabeh kajatakeun ahli sunnah wal jamaah. Nu aslina nu mana atuh ya Rasulullah? Nu aslima nu ma ana alih. Nu akur jeung kula bae. Diakurkeun ku urang, mentak maka silsilah. Besi teu akur jeung perjalanan-perjalananna. Silsilahna ge engke dimusyawarahkeun besi aya silsilah gadungan. Besi ngaku atawa nangadenge doang. Nah ieu ge bakal kanyahoan. Tina hasil daripada pagawaianna. Hasilna norekat bah ternyata horenganan haju kebeli mercy. Ih norekat sih jadi kos gitu. Hasil norekat teh haju nyandung opat. Mantep, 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 mantep. Jadi hasil norekat teh ieu teh mengarah kana duniawi. Salah. Mantak ari ilmu nama dideuleu ilmu ti Tasikmalaya bah anom akur. Ilmu ti Banten akur, di Jawa Timur akur, nute akur teh cara meratekeunana, ti mimiti cara merekna nu sambarangan. Mentak begitu norekat teh jadi teu wauh jeung dulur. Barang norekat teu wauh jeung jelema, barang norekat teh ego leuwih tinggi. Oh. Berarti ti mana ngamimiti anay norekat. Justru norekat mah ulah kajahuan ku batur hatta pamajikan ge ulah nyaho urang norekat. Teu nyahoeun pamajikan urang teh kana pagawean-pagawean ibadah urang cukup ibadahna ka Gusti Allah nu nganyahokeun Allah titik geus bae sakitu. Geus di mata pamajikan urang bangun biasa bae gitu. Geus wayah noel-noel. Wayah ngagelang-ngagelang. Giliran nu kos kitu mah mantep tah. Giliran anu urang pamajikan geus sare, anak geus sare, leketeh urang kuda. Ulah gandeng-gandeng ulah kanyahoan. Urang ibadah sorangan. Mun sakamar teh mah jeung pamajikan, pamajikan nyahoan urang hee. Ulah geuna kanyahoan. Ieu mah bebe aja ka pamajikan neng, kakak norekat neng. Entak sing hade nyanengnya kakak kaya, ulah diganggu. Emang sana nggak ganggu? Iya mah ulah nggak ganggu kakak. Paling kakak nu nggak ganggu kan neng. Aduh, udah rekatnya kos gitu. Ya Allah, ya Rob. Jadi umum ke naju nyanana merep merep selembaran sahan untuk ijazah torekat. Jee, kos surat undang bae disebar-sebar. Ieu mah ilmu na ruhani. Geus teu kudu make tulisan-tulisan ijazah tarekat mah urusanna ruhani dari hati ke hati. Kitu atuh.
Jadi engkena teh sejuk nikmat. Titah bener tanpa peduli ka makhluk jeung ka dunia. Ka Allah bae ngan moal bisa mun teu cara bersyariat lah. Pakai kurang syariatna diisian ku thariqah menuju hakikat. Geus ngeunaheun kapanggih jeung budak akur, kapanggih jeung nini-nini akur, jeung aki-aki akur, jeung nu sugih akur, jeung nu susah akur, jeung rangda akur. Eta mah akur bae mangguna. Jeung rangda mah. Tah, terus jadi urang teh biasa bae. Mun bisa, mun teu bisa ngasingkeun diri. Asa teu bisa hate teh ngolembar ku kitu mah. Mulai urang khalwah. Jadi khalwah teh kulantaran teu bisa hihijian jeung jelema satungtung bisa wae masalah mah enggak bae. Ternyata teu bisa. Hampir 90% ahli thariqah ngabejan moal bisa ngahiji jeung jelema urang pisah tina jelema. Oh khalwah tuh. Khalwah. Nah, ieu perjalanan ibadah menuju ridho Allah ngan ieu perjalanan khusus. Saha jelema na ieu nu kuatkeun koski. Cet. Teori mah asa hese. Tapi pan ieu mah urusanna panggupai Gusti Allah. Ka dia yaap cak Gusti Allah. Batur mah teu bisaeun nyana mah ko bisa. Batur mah teu kuatkeun ko nyana mah kuat. I atuh panu Allah digulak gilekeunana ku Allah. Batur mah sare nyana mah kerek. Ya tuh masalah. Batur mah dahar sapiring nyana mah dua piring. Khoari kul adat eta. Akur jeung kebobule eta. Dibedakeun urang ku Gusti Allah. Kumaha ngamimitianana ieu? Anu kamari dicaritakeun ku urang teh nomer kahiji mengenal heula. Sanggeusna mengenal kemudian urang teh nyicipan. Sanggeusna nyicipan karasa ngeunak surbi. Nginum lek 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 mun cara nginum. Geus nginum kasebeuhan sakar mabok. Gesakar kakarak makom sohu ngarana mun ibadah mun dina minuman kos kitu urang neuleuheula minuman urang keur dahaga wih ieu minuman beuh bangunna amis amat dideuleuh ku urang urangna dahaga minumanana nyaka deuleuh amis nya tiis ka deuleuna haju cuaca panas aduh masyaallah geunah amat cobaan asaan urang siripit. Nya tiisnya amis. Ah teruskeun ah. Lek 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 lek. Ululu. Turab. Hayang keneh nginum deui. Lek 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 lek. Hayang keneh nginum deui. Ah, bungkiang. Sakar ngaranna. Ngarasakeun seubeuhna nginum makom ngaranna. Makom teh cageur geus dahaga geus henteu. Tiis karasana ka awak. Eta carita minuman kuari ibadah ka Gusti Allah. Dimimitian urang ku mengenal Allah heula ti wujud kidambako. Terus urang ditafakuran. Mengenal melalui tafakur. Pan urang teh mengenal Allah teh melalui syariat heula. Can kaharti cenah kiai mengenal Allah melalui syariat ngaji. Ngaji heula. Sanggeusna ngaji cobaan kuari. Ceng, kulan. Sia geus ngaji, geus nyaho kana haram jeung halal insyaallah syariat tah. Wau berarti sia ka Allah, wau melalui syariat. Coba-coba geus dicoba ku aing sia. Coba ku ba. Inon ye, inon ye. Ih, tambah bir sagan. Ayo coba inum geus sia. Imbung, kurang sia lumantak embung. Haram. Wauheun ka Allah melalui syariat haram na minuman. Wau tak ka Allah melalui syariat ngaranna. Embung nya nama haram. Haram. Dibere ku urang awewe urang Lampung Putih. Waduh, masyaallah. Masyaallah. Haju bubuka di hareupeunan. Iya. Yeah. Susuna mani neungtreut ya kitu. Apa mereka deuleung? Sep, kulan. Coba tah, nyana geus ridoeun jasa kasih hayang. Nu mantak rido lain hehe. Nyana teh ya, irang da ditinggalkeun ku salakina geus 2 tahun. Jadi nyana hayang disodakohan duit bae teu butuh hayang sodakoh eta. Jadi ujang lamun daek nyarean nyana meunang ganjaran lantaran sodakoh. Ih keuheula kana sodakoh kiamat kabalinger ieu mah ieu.
sodako kos iya nyana geus hayangeun jasa iya jadi geus acep teh sodako kadinya nyana mah duit teu butuh bogaeun mobil mah teu butuh bogaeun nyana mah segala rupa teu butuh dahareun nyana mah butuh ge eta imbung cek nyana kunaon emang itu haram zina mah wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila wauh ka Allah melalui syariat dur salat zuhur gegeran bae nyana neangan samping sajadah dan de ka mana sia salat emi de ka tu ah kadenge surah azan wauh berarti ka Allah syariat ketika dak si hayang motor hayang buka duit rute yeuh motor yeuh teu buka duit kredit ku sia DP-na sabaraha 3 juta ngan bogana 1 juta geus bukana mah bayarkeun 2 juta de sia nginjem ka aing blon teu coba. Jadi dua, kredit motor hiji, kredit mayar hiji, tah nu 2 juta na. Jadi dua. Daca, geus teh teu nanaon, teu pati wauh tah ka Allah tah. Dina bab kredit jana can wauheun ka Allah. Syariatna can anggeus moal jadi wali. Syariatna ge can anggeus teh. Can anggeus kulo kordin jaron apan pawariban eta teh can kapake kumanehanna. Saya boga duit, henteu, aju, deuk usaha teu boga duit, daek sia nginjem, daek diinjeman mah. Aya-aya anu nginjeman, yeuh di aing aya Ceki Umar teh ngan kieu. Di mana-mana sia nginjem 1 juta, ke di mana-mana sabulan kudu mayarna 1 juta 100. Daek sia. Geus oh masalah, can wauheun ka Allah. Can wauheun ka Allah, can make kana kulo kodin jarana pan tah. Eta teh wau ka Allah melalui syariat dina ieu mah wau dina ieu henteu dina ieu wau dina ieu henteu eta kos kitu acle-aclean kos kitu moal bisa jadi wali moal jadi solihin ge moal bisa kecuali diganti ngaran Muhammad Solihin teu bisa tah mulai kuari ngenal ka Gusti Allah sok aya jalur khusus dilatih lantaran Maradona ge hebat main bola na lantaran dilatih Mike Tyson teh hebat tinjuanana aya pelatihna. Aya pelatihna teteh dan lain-lain sebagainya urang ge ibadah make jalur khusus dilatih carana kumaha hudangna hudang silana leungeuna zikirna saenggeus teh mengenal wujud kita mbako. Oh, dicaritakeun makomna yeuh nya aya 7 ieu makom teh. Pos ngaranana aya 9 gitu makom teh. Aya 9 Ah, sok mulaian. Jasa etik sabenerna mah ulah aya di jero hate dunia, ulah aya di jero hate makhluk, ulah aya di jero hate nafsu, ulah aya di jero hate setan. Jadi hiji be Allah tah deuk ngaleungitkeun eta perjalananna melalui suluk ngaranana. Tuh, carana hiji zikir, kadua tafakur, nomor katilu khidmah. Zikir urang ka Gusti Allah. Kemudian tafakur ka Gusti Allah. Jadi nyaritakeun dina hate teh merenung kana kaagungan-kaagungan timimiti kaagungan makhluk-makhluk Allah menuju ka Allahna. Bersilsilah urang teh jeung hidmat ka guru kumaha cak guru. Ulah-ulah keur bener keur salahna ge lakonan bae. Sebab ieu guru teh endek ngaluluhkeun nafsu urang. Teu barang ditentang guru tarekat mah kajen teuing salah, kajen teuing salah. Tapi lamun urang teu norekat salah ulah. Tapi lamun urang norekat, urangna norekat kamanehanna tah. Haju salah urang diinstruksikeun kudu terus bae. Kajen teuing salah. Sebab teu dimaksud etana nu dimaksud ieu nafsuna neuk dileungiteun. Geus tamah rahasia guru tamah kos kitu mah teu meunang dituturkeun ku urang. Teu meunang dituturkeun nyana bae tamah rahasia jeung guru. Batur nuturkeun ulah. Ulah. Urang nuturkeun guru diajak ngariung wani keneh. Urang nuturkeun guru diajak salat wani keneh. Urang nuturkeun guru diajak zikir wani keneh. Urang nuturkeun guru diajak tahajud siap. Urang nuturkeun guru diajak puasa siap jasa. Balikan deui kuari. Urang diajak ku guru dititah dahar bareng nyana saw. Leuwih ti siap tah mah. Leuwih ti siap diajak zarah siap jasa. Siap tah mah kos kitu mah. Kuari urang gitu nuturkeun guru dititah kitu sedekah siap keneh. Siap kene demi keunggulan kitu pangkat siap kene. Nah kuari cak guru teh kieu tuturkeun aing hayo pas waktu sholat waktu zuhur teu sholat guru asar teu sholat bingung murid je kumanya ieu nya guru geus teu sholat ulah loba omong sia sakala mikiran sholat sakala naon tuturkeun aing ieu
si aing nuturkeun bener apan teh. Ulah loba omong si bener tante aing mah tuturkeun. Maghrib geus teu salat. Asar geus teu salat. Urang nu biasa salat titah nuturkeun guru teu salat teu kuat urang. Dipisahan bae can kuat urang jeung guru. Can kuat. Memang kos kitu perjalanan kawalian. Manya cenah aya nu teu salat, lain maksud teu salat teh datang ka mana ieu luluhna. Geus kos kitu bae teh urusan tarekat mah aneh, aneh bae geus. Aju dituturkeun ku batur atuh ulah tambah urusan nyana jeung guru. Hese atuh hese nu mantak saha nu bisa. Dia hese nuturkeun guru mah kos karar itu teh. Nu atuh ulah nuturkeun lamun teu dititah, eta mah kan dititah. Ku ari nuturkeun bae, cek guru lah nuturkeun aing mah sia-sia bae henteu kula mah deuk nuturkeun bae. Ulah. Sia-sia bae heula aing mah aing. Tah nu tadi mah dititah kudu nurut bae. Ku ari mah teu dititah deuk nuturkeun bae atuh ulah. Nalika naik ka gunung ulah sia mah nuturkeun bae. Nalika ngojay jakula ge bisa ieu nuturkeun cek ulah. Bisa naik ka gunung bisa, ka leuweung bisa, ya, ngojay bisa. Pelbah ka seuneu. Aya sia aya nuturkeun bae mah. Guruna ka seuneu truk, tuturkeun aing. Tuturkeun geus sia. Titah ulah ge terus bae. Lah, terus bae ge tuturkeun bulu. Tutung. Tutung. Tak eta teu meunang tah. Ketika ulah cak guru ulah bae. Ketika nuturkeun kajenting salah. Teu dimaksud salahna guru teh deuk ngopena nafsu na. Deuk ngopena lelembutan-lelembutanana supaya urang bisa ngobrol jeung Gusti Allah. Urang mah pan ngobrol teh jeung nafsu, pan aya ahli tarekat mah ngobrol jeung Gusti Allah per detik-per detikna. Cek Gusti Allah leumpang, cek Gusti Allah salat, takbir. Si ada teh pikiran, ulah ka dieu ditu, si teh keur dibimbing ku aing, cek Gusti Allah. Eueuh deui pembimbing nupang sagalana mah aing. Lurak-lirik ulah lurak-lirik si mah keur dibimbing ku aing. Aya nu liwat ulah sok neuleubujur, nais, sakala ngagitekna di deuleuh. Keur salat si mah neuleuh ngagitek. Waduh. Cak pikiran orang kos inul bae batal sia. Geus datang ka inul lain usul ilallah usul ila inul. Dibimbing urang teh titah kos kitu. Moal bisa teh kos kitu mun teu zikir jeung tafakur jeung hizmat ka guru moal bae kajen ku kumaha ge. Tah eta teh keur carita metode ari anu dicokot mah ku Gusti Allah. Langsung ditarik ku Gusti Allah. Nah, murad ngaranana henteu ngaji deui. Henteu suluk deui ujug-ujug boga kaistimewaan kadeuleuh ku urang hajunyanana ge ibadahna poharaja diborod ta mah kos kifudel bin iyad atuh dimorod ti leuleutik kakeneh atuh dimorod ta mah urusan Allah ta mah ku Allah nek dimorod kos nabi atuh ti leuleutik kakeneh dibimbing masum ieu ge dek dimorod ku Gusti jadi aya nu dimorod aya murid melalui suluk ngaji heula sanggeusna ngaji dinyayankeun dibere sinar ilahi ku Gusti Allah di hatena. Nah ieu lolobana mah kos kieu nu meunang ngaijazahkeun ka baturna murid nu murod mah teu bisa. Sebab teu boga silsilah meunang ti sahanya. Praktekna ka murid kudu kieu teu bisaeun. Teu bisaeun tamah ngaranana laduni langsung ti Gusti Allah. Nu bisa ngaijazahkeun mah nu puguh belajarna alif ba ta sa jim kakarak ulah kitu. Kieu ulah kitu. Kieu. Engke geus berangkat mah masing-masing atuh mangga bae. Mentak aya murid ngelehkeun guru. Dina toriko geus sarua. Aya muridna mah ieu teh ngan sakadar sakitu pangkatna misalna ngan pangkat walina wali teh ngan sakadar walina kitu nu jaba. Aya ieu mah pangkatna kok jadi muhtar. Muhtar mah pan wali muhtar mah ngan tilu. Saumur hirup dunia ngan tilu, pae hiji tambahan. Aya imam maning ngan dua. Aya autad ngan opat Imam Syafi'i diangkat jadi wali autad. Kutub dina autad. Tah eta teh ngelehkeun guruna. Tuan Syabdul Qadir teh ngelehkeun guruna sarua bae. Tah naik bahkan guruna geus caritakeun bahwa murid kula anu bakal jadi kutubul aulia mah kula ge aya di handapeun nyana. Tah eta tergantung dah. Nah ieu nu bisa ngaijazahkeun teh anu belajar, dibimbing. Nah, kabelah itu udah cerdas leumpang sorangan. Ka timi mana ngamimitianana? Nah ieu nu rek caritakeun tadi dahaga urang hayang usul ilallah, parabotna geus aya elmuna,
kuari urang berangkat ninggalkeun dunia jeung makhluk menuju wusul ilallah ku cara zikir jeung tafakur hidmat kanu jadi guru sesuai jeung aturan anak berangkatlah nah terus di dieu yaqulu al ahwalu mawahibu diucapkeun ari ahwal mah pamere wal maqamat tu bakasib ai maqamat maqam eta adalah diusaha wa kasbuha huwa taqaddumul ahwal alaiha ka'anna nata ijuha ngasabna kana maqam eta adalah diheulaan ku ahwal ka'anna nata ijuha seakan-akan natijah daripada awal eta adalah maqam wa qaulul ahwal mawahib yakne ba'da taharuk fi jalbiha qaskuma ka khalqil awaid batur tipeuting sare ieu mah hudang khurqul adat ngaran. Kemudian kitu batur dahar ieu mah henteu eta ngaranna khurqul adat batur manginum nya mah henteu batur baeuh nu ngaroko ieu mah ngaroko khurqul adat ngaran batur mah teu ngopi nya ngopi khurqul adat eta kabawa ku juri ge teu nopo sih batur mah keur ngaji eueuh nu nundutan nya mah nundutan khurqul adat sarua bae eta ge kabawa ku setan eta. Tak ikhwah khurqul lil adat ye. Jadi adat-adat kebiasaan manusia, kebiasaan makhluk ditinggalkan kurang. Eta teh hese, kumaha ngamimitiana. Nah, lamun urang eueuh guruan hese. Mantak, makelah guru, cing-cing-cing, coba kumak. Iyalah. Ya guru, beat ngarana. Kuari hiji awas, jauhan kabair. Mangga. Nyawas ya ka kabair. Nyaho, besi kurang nyaho ditulis mantak Mama Bakri nulis seula kabair padahal mah geus loba dina kitab-kitab kabair tapi lantaran ieu endek dimuridkeun ieu kabair dage ditulis ku Mama Bakri sempur dina kitab torekatna nulisan heula nya na kabair teh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40 kabair asana jang teu 40 wae dina pikih mah pan ieu mah toriko. Kabair teh ditambah, aing urang eueuh guruan mah hese. Tapi lamun aya guruan jadinya ho, singa de ieu kabairnya ieu. Nya, singa de. Tah ieu sia kudu dijauhan ieu kabair teh. Dibaca ku muridna, "Bo, kabair teh urang mah nu nyaho teh mabok, zina, maling, judi, maehan, eta kabair anu geus jelas tah." Kos karar itu gorenganan aya 40 dina tarekat mah kabair teh. Pandek usul ka Allah. Beres. Na ieu nu sogoirna ieu, ieu nu sogoirna. Leuwih loba sogoir. Geus tinggalkeun ku sia nu kabair, tinggalkeun nu sogoir. Urang nuturkeun eta bakal khariqun lil adat. Naon sababna? Sebab beda jeung kita pikir. Ku eta bae ge geus beda urang bakalna. Geus beda bakalna tah. Ku eta bae ge heulana encan aya ka ditu. Lantaran naon? Lantaran puguh jalurna. Batur bae jebutkeun kabair teh nu tadi teh ya. Ieu mah macem-macem kabair. Sogoir teh macem-macem. Geus urang bakal beda jasa jeung batur dina tingkah-tingkah urang. Padahal urang teh can sakumaha kakarek ge datang ka sogoir jeung kabair. Kabair jeung sogoir lantaran make doktrin. Kabair jeung sogoirna tas sakieu kabair, tas sakieu sogoir. Ku ngalaksanakeun eta bae urang geus kadeuleu beda ge bakalna jeung batur. Geus bakal beda. Dahar mah dahar bae, tapi daharna ukuranana ukuran jang salat bae. Mun urang ngalaksanakeun, berarti mun urang ngalaksanakeun urang tepat. Mun urang teu ngalaksanakeun eta dosa. Dina ilmu tarekat mah leuwih ti kabutuhan dosa. Terus kabeulah dina waro. Watudakikul waro. Anjeun kudu nganya-nya kana apik. Sok timbulkeun di diri maneh apik. Apik awas mimiti dahareun kudu apik inumeun kudu apik awas awas kudu apik cak guru dina kitabna dibere kaapikan urang teh ieu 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 awas kudu apik nyeh singa de ba bogana kendaraan bogana baju dan lain sebagainya kudunya hokokocoranana diapik-apik urang bakal khariqun lil adat ku geus sakitu bae ge nuturkeun metode eta bae ge bakalna geus khariqun lil adat urang. Geus kabairna dijauhan, sogoirna dijauhan, warokna kurang ditimbulkeun kuari kurang
mulai yakin aya ka Gusti Allah, pasrah ka Gusti Allah, taslim jasa ka Gusti Allah. Geus aya sorangan bakal timbul. Lebaran kabairna nu tadi geus ditauhan, jauhan sogo irna geus, kemudian warokna kurang geus ditimbulkeun kuari kurang, urang mah pasrah ka Gusti Allah teh geus aya nyai-nyayan sorangan bakal. Bakal nyai-nyayan saran otomatis, otomatis bakal aya ngeunaheun hampa. Make metode ngaranna, make metode. Nah kuari geus eta mah urusanana kos kararitu. Nah kuari mulai mata jeung ceuli di ka Allah keun. Ulah aya nanaon di jero hate, kunu tadi geus dilaksanakeun urang geus bisa. Kos belajar nulis, hayang bagus urang nulis, atuh henteu udung teu nuturkeun tulisan teu, henteu make metode digentur mah ieu nyieun alif, cara nyieun alif kos kieu, urang dipagahan nyieun alifna kieu, nyekel kalamna kieu penana, nyokotna kieu, tet nyieun alif nya ba kieu dideuleukeun urang, deuleuh ye tah nyieun ba kos kieu cet cet tak kos kieu terus ain ogin pak dideuleukeun teu menang teu deuleukeun kieu carana lamun nyieun ain kieu set tuh eureun ka dieu puterkeun ieu kabuter muterkeun kalamna kudu dideuleukeun ku urang awas bisa salah puterkeun set puter ka dieu puter tet aya tipis kadal nyieun zal kieu tet tah sok eta bae heula teu menang urang tulas tulis nu lain nulis eta bae alif kudu akur menang ti guru. Cara nak kieu cara lamun urang teu daek akur bae bae jaka guru kok alif kula mah teu akur bae bengkok. Nu teu bagus bengkok mah. Oh, balikan deui kieu ye carana tek set tek set. Nah, nya alif sok. Oh, heeh. Ba, kok teu akur jeung guru? Ba ka diakurkeun. Bebe sia urang ka guru. Lamun can akur mun geus akur sok terang laksanakeun. Laksanakeun kurang nyeun alif teu menang wakan nulis nu sejen-sejen eta bae heulanan geus rada akur-akur bebe aja ka guru coba hasilna alif ba ta na kabeh geus akur yeuh rada akur naek dibere ngan sakadar saeutik bismillah we bismillah engke bakalna mencakup kana kabeh bisa bismillah akur jeung bismillah guru bakal akur ieu carita nulis tak eta bae heulanan akurkeun cara narikna timimiti alif bakna terus datang ke beres ngeus bae urang setor ka guru sok urang nulis naon bae ge bakal na katurutan ku maneh nulis sok deuk nulisna eta kata kakarak hiji engke kakana gripi kana dewani dan lain sebagainya dibere ke ku guru akur urang jadi make metode cara henteu kudu nurutan hiji-hiji cara di sakola teu kudu. Mun make guru mah alif ba na bae engke jang ripi ieu jang dewani ieu terus kabeh khot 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 tete ku guru dibere rumus tak jadi bisa sorangan ge ka ditu na ieu ibadah ge sarua ku guru dibere rumus bae ieu kabairna ieu tinggalkeun sogo irna ieu biar cara warokna ieu kos kieu warokna tah engke maneh hudang ti peuting mandi hudang ti peuting kabeh mandi wudu carana kumaha deuk mandi teh ya urang perasaan mayit. Dibere ku nyana buku na taku mama bakri bahwa urang teh mayit kemudian urang dipandian terus dibersihan urang teh mayit rarasaan teh mayit mayit bae geus kudu boga perasaan bahwa urang teh keur dipandian mayit beres mayit wudu beres urang boga perasaan mayit bae terus beres terus urang teh make baju urang teh keur dibungkus mantak nu bagus mah nu putih abeh jadi mayit beneran terus perasaan mait alah geus teu daya teu upaya ai mait kumaha ai mait mah didiukeun diuk dikedengkeun gedeng ngedeng digigirkeun gigir dinangkarakeun nangkarak nah ieu mait ngaranana urang teh ti mimiti mandi wudu kudu boga perasaan mait nah geus beres urang nangtung ieu teh mait geus atuh aya anu ngarobah-robah sa Allah urang teh keur dirubah-robah ku Allah tah ku Allah dirobahkeun anak. Allahu Akbar. Satungtung urang boga perasaan urang encan jadi. Kudu leungit perasaan urang, urang teh kudu perasaan teh ku Allah ditakbirkeun ku Allah, disidakepkeun ku Allah, dirukukeun ku Allah, disujudkeun ku Allah. Atuh hese, nu mantak hese ge jadi wali. Micin perasaan diri bahwa diri eueuh nu aya Allah. Jadi ku Allah bae geus tah. Sebab naon? Atuh cak saato ilah geus sawabikul himam la tahriku aswarol akdar.
geus dibejak, geus dibere bejak ku Syekh atau ilah di awalna dina hikam. Sawabikul himam, himah urang, tujuan urang, kahayang urang, maksud urang anu menggebu lir teu beda jeung kuda sander. Sok gerak. La takhriku aswarul aqdar, moal bisa ngebedah kana tabir-tabir kodrat iradat Allah, papasen Allah. Sok urang kahayang kawin jeung si eta, cak kudrat Allah ditakdirkan moal jadi pamajikan urang, pasti moal bae. Sejuta kali kahayang kawin jeung eta, eueuh kodar Allah ti dituna, tetep bae mun itu teu paeh urang nu paeh. Atawa direbut batur karena teu jadi bae geus jadi. Sadiakeun modal deuk dagang urang ka ditu. Hima urang hayang dagang, sanggeus sadagang, hayang kitu untung tapi dina kodarna bakal rugi bejejes. Sajuta kali modal ratusan, puluhan miliaran juta. Eueuh kodar bakal untung mah rugi bae. Di sawabikul himam la takhriku, moal bisa ta eta teh dibuktikeun ku perasaan nu mentak ngaji hikam mah kudu dibalikeun macana cak guru teu kaharti guru bebeja maca hikam mah mun can dibalikeun can bisa lamun masih kene kos kieu kene bae lah tama bebah lalagaan maca hikam mah kudu dibalikeun sugan teh mah dibalikeun macana dibalikeun perasaan lamun urang can tibalik perasaan lain wali. Ragap bae diri urang. Urang mah kieu, aya Allah, aya, aya. Naon dalilna? Aya dadamelanna syariat keneh. Kudu kumaha tuh? Aya aing, yeuh aing aya yeuh ku ari yeuh. Tina eueuh kana aya. Tah eta teh dalil ayana Allah. Ulah Allah aya dalilna aya aing. Atuh leutik amat ayana Allah didalilan ku urang. Pan aya dalil mah tunjang. Aya tunjang mah tuh kudu teger. Ari ieu Allah anu maha sagala-gala didalilan ku urang. Tibalik tuh geus mulai jijah heuh oge nya. Ngan sia ulah waka kadinya heulanan ieu mah keur carita. Ieu mah keur carita, ieu mah keur dongeng. Sia mah sia bae heulanan. Ente bae heulanan mun ngaji tauhid da wujud artina aya. Nyah, aya Allah dadamelana aya Allah aya. Dalila aya dadamelanana. Dada melantai jadi dalil Allah sedang kecak ilmu mantek dalil teh hujah teh tunjang Allah teh maha segala-galana ditunjang kunu eueuh teu kaharti cek sehat ilah manya aing mah tunjangna lemah amat kudu kumaha tuh urang aya ti eueuh ka aya tai didalilan ku ayana Allah tibalik tamun hikam geus maca hikam tibalik meunang ngaijazahkeun ka batur heulanan jadi lamun can tibalik can bisa. Nah iya urang dituntun ku guru. Iya kabairna tinggalkan. Iya sogoirna tinggalkan. Warokna tarik. Pasrahna ka Gusti Allah. Lamun urang geus pasrah jasa, engke ge bakalna urang kos lalayangan. Kumaha layangan? Layangan di beto turun. Sanggeus di beto turun. Tet. Naon karang-arang da dikitukeun da? Diulur. Tuh, ai osok masih ngadulang layangan penyaho. Dasar tukang ngadulang layangan kabeh weureuh. Ulur. Tarik kemat ceh erengan kemat kakaler kan nyet urang kos lang layangan dioper-oper kunu mentang nak urang di awak teh kos lang layangan baik dipentang ku Gusti Allah lempang sia diuk sia kicep sia degeken Gusti sia cok sia geus ta eta teh hese hayang datang ka perasaan bahwa urang teh ya aya dina tungtung curuk Allah cek ngomong sompral nama. Tak ndek datang kadinya, mun ngeus datang kadinya wali ngaranna. Maka maca hikamna dibalikeun. Sawabikul himam la takhriku aswarul aqdar. Kahayang urang teh moal bisa ngabedah kana kodar Allah. Atuh aing kos kitu mah urang tuturkeun mah tu kodar Allah. Ja kahayang tinggal kahayang aya cak kodar mah henteu bae. Urang henteu aya cak kodar heuh mah heuh bae. Urang nuturkeun kodar yuk. Atuh eta nu bagus mah. Cara nuturkeun kodar ieu lah kudu boga guru. Nah iya nu hese ge neangan guru na oh cenah meureun ge atuh aya satungtung dunia aya can kiamat guru torekat aya coba cenah pangneangankeun atuh guru torekatna guru torekat mah kadang-kadang babarengan jeung urang kadang-kadang ngobrol jeung urang ku atuh teu nembongkeun jeung teu mere atuh pun siana can siap encan siap kacangna geus aya jagongna geus aya deuk dipelakeun ari encan digaru-garu acan mah endek kumaha melakna. Kacangna geus aya, parena geus aya, sawahna can dipacul-pacul acan mah atuh deukumaha ditandurkeunana.
Geus dideuleuhela kesiapan tanahna. Ieu nak di pelakan pare. Woh, lamun geus di waluku, geus di garu, geus siap kagarak ditembongkeun yeuh bibitna. Kieu cara melakna. Ieu deuk bela kacang, mana tanahna tah? Ieu zikirna geus aya. Nu deuk mere zikirna geus aya lahanna nu can aya. Tah dibalikeun ke bakal tibalik sorangan urang. Sababikul himam la takhriku aswarul aqdar. Jakabeh ge ku qadar Allah. Atuh urang teh moal bisa nabrak kana qadar Allah, kahayang tinggal kahayang, ai bertentangan jeung qadar Allah nu menang. Kajeun ku kumaha ge? Urang hayang kawin jeung itu, cak qadar Allah henteu henteu bae. Urang embung kawin jeung itu, cak qadar Allah kawin mah kawin bae. Urang teh hayang sugih cak qadar Allah susah-susah bae. Urang hayang susah cak qadar Allah sugih-sugih bae. Oh, ai kitu mah atuh maningan ge urang pasrah kana qadar, eta lah nu dimaksud ku wali. Eta lah nu dimaksud ku hikam, ngan deuk pasrah kana qadar Allah, na kudu aya nu nuntun. Nah, ieulah metodena. Nah, kakarak secara global hungkul, oh jaheunya kos kitu tinggal pasrah ka qadar. Geus lamun urang pasrah ka qadar mah nikmat bae, nikmat ngeunaheun moal aya ngarasulak ka Gusti Allah. Ngeunaheun jasa. Tiis kana hate. Urang kuari hirup datang ka di di non gitu ngaran urang sadar ieu nang papasena Allah datang ka di tek des beres tinggal urang kuari menuju ka hareup nu enggeus ka tukang teh dosa malulu berarti lantaran urang teh ieu ku sakieu ku salat lima waktu jeung non gitu ngaranna rawatibna jeung wiridanna engke di mana urang diangkat dari pangkat solihin eta salat urang teh asa dosa. Eta urang sholat urang, eta asa dosa. Diangkat jadi wali, dipangkat solihin teh urang asa dosa. Urang teh teh nobatan kerja di solihin ge, ieu teh teu kaburu bae. Teu kaburu, teh lain teu kaburu, teh angges-angges ditobatan bae urang. Teh teh kos kitu, jadi lain nobatan, itu lain nobatan kabair sawai, nobatan urang dipangkat solihin ge, ieu teh teu angges-angges, istighfar deui, istighfar deui, istighfar deui, istighfar. Tah, jadi kuari mah hayang tunduk kana qadar Allah. Nah, ieu bakal timbul khawarik-khawarik tidinya, timbul sorangan wa kaunul ahwal mawahib yakni ba'da taharruk ijal biha ka taharrukil awaib wa huduri hal kizikri hadir jeng riungan zikir lain riungan zikir cara orang lain khusus ahli-ahli beat ahli-ahli beat eta babarengan mungkin unggal poe mungkin saminggu sakali mungkin sebulan sakali aya perkumpulan disebut halqoh riungan zikir itu bebas khusus bae jang ningkatkeun jeung guruna engke guruna mere cara la ilaha illallah ke kanyahoan salah ye salah ta zikirna salah gidegna make gidegeula make gidegeula make napas seula ke geus beres naek engke beres naek geus beres naek engke kanyahoan nu salah ke kanyahoan nu bener engke geus jadi nama teu kudu gudag gideg. Geus jadi nama jang geus perasaan urang teh aya di lautan ilmu Allah. Urang aya perasaan aya di lautan basor Allah. Urang teh aya di lautan sama Allah. Hasil tapakur urang, urang teh geus dikelekep dina ilmu Allah. Geus bae urang keur kuku bage babarengan jeung Allah bae. Di masjid asa jeung Allah, di majlis asa jeung Allah, di musala asa jeung Allah, atuh di kota asa jeung Allah, di leuweung asa jeung Allah. Nu matak nya mah teu kahalangan ku rame, teu kahalangan ku nanaon. Sanajan di nu rame, Allah bae hate teh. Nu rame-rame teu kadeuleu ku nyana. Sanajan kadeuleu, eta teu dianggap ku nyana. Hiji bae Allah bae. Tieu kakarak secara global dang ngeuleuhanan. Tah nit jadi wali teh ka khorkil await wa huduri hal kizikri wasima jeung ngadenge mata parugil batin ke anjuran-anjuran Gus guru bari batin urang kosong eueuh nanaon hanya ngadengekeun we ti guru sehingga urang bisa meraktekeun naon hasil ti guru kosongkeun minal alaik tina alaqo tina dunia tina makhluk tina nafsu tina setan. Urang ngomong kitu ku hese amat ku cara metode nu tadi bakal eueuh sorangan. Urang kuari tita ulah resep kana dunia moal bisa kajeun ku kumaha ge dipaksakeun ge moal bisa lantaran urangna encan berangkat. Ketika urang geus berangkat, nah ku ninggal-ninggalkeun ieu, ninggalkeun ieu, resep dunia eueuh sorangan. Eueuh sorangan, komo lamun urang geus dibere ku Gusti Allah kaladzatan zauq, ngeunah horenganan zikir teh, ngeunah horenganan salat teh, geus pohoan bae kana dunia. Diberengin ahin sholatnya Allahu Akbar.
hese nyaritakeunana ngeunah eta lantaran naon? Kasisi ka gigir ka luhur ka hareup Allah, sedengkeun urang teh nang nyieun Allah, urang bebarengan jeung nu nyieun, engke bakal balik ku alta Allah, bakal ditanya ku Gusti Allah, urangna kuari geus deket jeung Allah, nikmat amat naon hartina jahe eueuhna naonan. Naon hartina gadis Lampung eueuhna naonan, nu aya mah ribut mah lulu. Eueuhna naonan, naon hartina baby band, naon hartina pabrik. Dibandingkan pancak Gusti Allah sia jeung boga sia panu aing. Sia jeung nu milik ku sia panu aing. Ai siana kuari jeung geus deket jeung aing. Teu nganggap urang kana naon nu aya. Nah ieulah sakadar metode cara heula. Geus urang ulah sosolonongan. Kuari mah urang keur syariat nyareat bae. Ngan urang sabisa-bisa naon anu sok dibacakeun ku guru dipraktekeun urang tuturkeun ulah riya sabisa-bisa urang ulah ujub sabisa-bisa urang jeung adab-adabanana sabisa-bisa urang eta ge sarua bae kos kitu ge ngan encan make bimbingan khusus doang ai dina zahir mah bakal akur jeung bakal ngeunaheun sarua salat ge ngan ngeunahna ngeunah biasa bae encan ngeunah nu sakumaha moal ngeunah nu sakumaha dibimbing ku guru ngeunah mah ngeunah katadi da coba ge nu kata dina urang usolli sejakaula salat pardu zuhur 4 rakaat capek tete salat kos kitu teh lain lalagan capek bae sok tinggalkeun geura Allahu Akbar Allahu Maha Agung bakal hampang Allahu Akbar ingineun salat tipeutin desa babarokaat ieu mah lain lalagaan kula mah wani sumpah lamun urang make Allahu Akbar menang 4 menang genep dicapek tapi urang lah Allah mah nyahoeun ieu urang nu mantak hudang ge dihudangkeun ku Gusti Allah nangtung tengah peuting ieu teh pan nyahona urang tahajud jadi Gusti Allah atuh Allah teh nyahoeun meme urang dijieun ge nyahoeun geus Allahu Akbar hampang bakal ngeunaheun jasa ge salat ge lain lalagan sok buktikeun ge peuting tas tongtong TV salat ieu mah buktikeun bae heulana ulah waka norekat heula ulah waka norekat ulah carita tasawuf carita salat bae heulan pinuh kayakinan Allahu Akbar tetek celi datang ka teungeunaheun bae. Kula mah wani sumpah. Kula wani sumpah. Allahu Akbar. Ngan eta teh kudu kuraya yakin. Teh. Atuh aing ieu hudang tipeuting dihudangkeun ge ku Gusti Allah. Haju ieu aing hudang tipeuting teh cak Gusti Allah tahajud. Atuh aing kunaon make jeung hese-hese Allah nu mere nyaho ka aing bahwa ieu teh tahajud. Haju ieu salat urang ku hese-hese teh. Geus ya Allah mah nyahoeun ieu. Allahu Akbar. Engke geus geus geureun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Ih, jahere ngeunaheun ieu. Nikmat ge. Datang ka jam 3:30. Ka 3:30 istirahat. Repes kurang jam 8. Aya tahajud terus aya subuh henteu. Ngan ieu mah keur carita di DJ bae heula. Eta teh nurutan ahli tarekat. Eta lamun urang timbul yakin bakal ngeunaheun. Buktikeun ge. Urang ulah ngagugu bae syariat ulah. Je atuh aya kitu bae cenah ngaleupaskeun syariat mun masih kene kos kitu urang aya di makom syariat bae atuh henteu naon los teu salah ngan moal ngeunah-ngeunah jakhusuk mangke timbulna tina yakin lain tina ngamaknaan ayat lain tina ngamaknaan lain tina napakuran keur salat khusuma pamere Allah tina yakin urang keur awalna ge geus yakin Allahu Akbar je cak Allah pinter sia salat ka aing. Je, berarti siang geus nganggap jitu jasa ka aing teh, geus nganggap hebat aing mah aing nyahoan sesuai jeung aturan Allah. Ja Allah mah maha uninga. Aji nya boga kayakinan, dinyerahkeun ku Gusti Allah. Aya jelema bodo salatna ngeunaheun, aya jelema geus pangkat kiai teu ngeunaheun. Nu matak sok ari mah, ulah waka nyaritakeun jauh-jauh teh ngeulanan. Ulah waka nu tadi mah jauh teh mun kukula dicaritakeun di da tulisan Mama Bakri panjang jasa eungap urang. Eungap urang, eungap jasa. Ieu mah eta bae geus salat yakinkeun nang Allah. Allahu Akbar. Di jero eta teh geus aya niat cek ahli tarekat. Komo cek ahli hakikat? Allahu Akbar. Habib Toha baheula Habib Toha lamun salat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Beres geus jago jasa. Nu mantak aya teh pemuda. Salatna cepat jasa. Kurang sia cepat amat. Atuh aing salat leuleutik tapi aing mah dijemping-jempingkeun bae geus. Cak nyana mah trail meureun. Tapi kudu aya yakin, lamun urang teu yakin tetep teu jadi. Allahu Akbar. Eueuh yakin ulah. Yakinkeun, mun cara tadi ge yakinkeunana hudangna nang Allah, peutingna nang nyieun Allah, urangna ge digerakeun ku Allah, nyaho tahajud ge ti Gusti Allah. Atuh urang make sejak-sejak sagala cak Allah. Weh, kos aing jauh bae din sia.
panai teh deket ku gerak sia ge nang aing eseun amat sih heunya heungeus cek Imam Ghazali teh mah deuk dahar nyokot piring sejak kaula nyokot piring deuk dahar bego beureun teh mah deuk nginum sejak kaula nyokot gelas deuk nginum tolol beureun cek Imam Ghazali asal nyokot piring deuk dahar asal nyokot gelas deuk nginum berarti asal nyokot sisir we deuk apel atuh kayaon atuh kok kitu mah cek Imam Ghazali hese-hese teh atuh jelema geus nangtung berarti salat. Maka jeung seja-seja dicarekan urang ku Gusti Allah di makom torekat dicarekat di makom syariat mah henteu ngan engke makom syariat mah di akhiratna masih dipermasalahkeun. Dipermasalahkeun lantaran aya keragu-raguan eta mah ditarik teh ku syariat ari ieu mah ku yakin. Geus. Allahu Akbar. Mantap jasa geus. Ngeunaheun ge coba ge ke urang rasakeun tipeuting kula mah sakitu bae. Ulah wae nyaritakeun torekat jeung hakikat nyaritakeun salat robah ku urang. Allahu Akbar. Bakal hayang deui salat. Engke mangke ge ku pamajikan di toel ge, "Hay, ulah salat bae." Ulah salat mah. Ulah salat bae heulanan ye. Allahu Akbar. Pamajikan ge datang ka puyengeun. Urang salat bae, Allahu Akbar, paling teu hudang-hudang barangna. Impoten tah mah. Cek pamajikan sugan teh ngeunaheun salat, cek jana. Aduh, ampun, diurut tah mah kuduna. Naya keur carita nya jauh teuing urang carita kana kharikul adat tadi nyabit-nyabit hikam lamun urang nyaritakeun hikam-hikam bakal tibalik tah numandak balikeun maca hikam mah eta ti guru atuh deuk kumaha malikeunana kieu yeuh kumaha hese tuh urang anu ka ditu horeganan lain kitu tah mah bahasa guru balikeun kayakinan nu tatadina Allah aya dalilna aya dada melana kuari mah lain aya dada melana dalilna aya Allah ngan teu meunang wae ka kitu lamun urang can endek berangkat suluk ulah tetep bae mah mantak teu pati dijerokeun teuing ge beusi urang pindah ulah urang mah komsara sarat bae makal seke lamun geus beat mulai teh kitu sorangan oh jah heeh gerak urang ternyata digerakeun ku Gusti Allah horenganan ji atuh hirupna ge nang pamere Allah geus datang ka ajal mah dicabut ku Allah atuh kunaon atuh urang meta sorangan nu mantak ulah meta sorangan arih tabsaka minat takdir senangkeun diri maneh tina urus-urus dunia pamakoma bihi gairuka anka la takum bihi lidafsik di mana-mana urusan dunia aya nu ngurus Allah ulah sok milu-milu ngurus siapa siapa ibadah ka Gusti Allah dunia aya nu ngurus urang mah lain ari ibadah nu dititah ku Allah henteu ari dunia nu diurus ku Allah kurang diurus ai sia ikut campur urusan aing cek Allah bloon amat balikeun ku urang eta mah makom syariat lamun dimakomkeun makom hakikat teu meunang urang urang urusan dunia turun pangkat urang turun urang aya sir bae hayang kana dunia turun pangkat kunaon dipake ka hayang jata mah urusan aing anu diudag-udag ge ku aing teu dibere mah teu bae cak Gusti Allah anu henteu diudag-udag ge ku aing dibere bae yakinkeun urusan aing teh mah siapa siapa madep ka aing bisa araredan ieu lamun diteruskeun bisa araredan datang ka ieu mah ieu ka pamajikan warung urusan teh kunaon lah geus kumaha Allah bae mah Mereka diselang-selang gak iya bahaya. Ngaji hikam mah bahaya. Ngaji iya bahaya. Mereka diselang-selang. Ima asalnya hobae heula. Engke lamun praktek mah gitu sorangan. Urang geus isuk-isuk sorangan. Urang lamun diuk bae. Nele jelema hilir mudik. Ya Allah ya Rabbi. Salamat tamual tasi jelema. Ngudag-gudag nuka pabrik nuka pasar. Pan geus diurus ku Allah. Kok make diudag-udag asana cilaka. Kok mau lamun teu make aturan syariat. Aya maling teh. Aya korupsi teh. Duh cilaka jasa. Eta teh napakuran eta bae ge waduh teu bae bari diuk ibadah nu panggede-gede tapakuru saatin abdolu woh bin sabaraha tah tanyakeun Habib Rojak ge nu mata Habib Rojak mah tilok salat nya na mah tapakur bae bari ngaroko nya na mah siet siet beak roko meuli deui nya na mah ajeuna mah salat henteu tapakur henteu geus di luar dugaan geus kadinya mah geus hese bae iwal tinu ngalaksanakeun nu nya engke kanyahoan situ norekat sebenarnya mah situ norekat teu kudu bebeja kanyahoan naon tina langkah-langkah pagawean jeung tingkah bakal kanyahoan sorang nyambung ke nanya di mana meunang sana datang kitu bae atuh kula tak bae ka Bandung begitu ka Bandung atuh pan santri loba jasa kunaon tuh dipanggil di mana kenging sana ji nyaweun ti mana nyaweun terus dibawa kunyana ka Bandung naik mobil ke ditanya deui di mana encan buka rahasia di mana kenging sanad ujang
sakalincan, dua kalincan, tilu kalinya nah kokoh. Nah, di mana? Oh, abdi kenging ti Abah. Emang saha Abah? Oh, kanyahoan kunyana padahal salat bareng jeung batur, sanaon bareng jeung batur, sagala rupa bareng, malah mah batur mah leuwih hararebat kula mah biasa-biasa bae, kanyahoan. Jakuari geus sanajan kuari kanyahoan nu boga sanad jeung nu henteu mah. Sarua jeung nu bukeur cicintaan jeung henteu atuh kanyahoan. Culat cilik bae neuleuan jambi boga SMS ye. Rende ngaji rada kebelnya hujan deui aduh. Dibales deui kunyana ka ditu SMS-na hujan. Wallahu a'lam bissawab.